Eta, ngos gak itu? John, John, tak nukulon, nukulon. Rada leheung. Ah, mending kan nukulon. Mending kan nukulon, nyedang. Mending kan nukulon. Aing mending kan nukulon dah. Mending ka dieu, Dut, ka nu kulon, Dut. Leuhung cek weungah. Gantung ieu teh mending ka dieu. Nah, maju-maju na ka mana ka. Sawi mah bae, sawi bagus, Jun. Alah. Yo, lagi tambah sama. Ah, sok. Oh, eta kebelah kulon, kebelah kulon. Kebelah kulon. Eta kebelah kulon. Jero, sia. Lawan, lawan. Eh, gebrek. Bus. Ya toh. Ini oh, kita wetun kuno maneh.